ngajajabkeun paket jeung serah terima paket hadiah. Tuluy mula sarah hasil olahan sampeu ti kebon. Lanjut sorena neang bebenyit ka Bagara. Isuk-isuk ayeuna mah si Buni teh moal wakamalire pagawean. Teuing kunanahaon ieu teh Besti keur haroream we. Jeung kabeneran ieu teh boga paket anterkeuneun. Matak hayu we Besti urang ngencar heula. Narah jararong jon hate ari geus dikirimkeun mah. Ning ieu si Buni teh karek nepi di kantorna. Lebih cepat, lebih baik. Sok sanajan ieu barang teh teu sabaraha, tapi nya mudah-mudahan we aya mangpaatna. Singkat cerita ieu paketna geus dikirim. Lanjut we ayeuna mah urang mula sara ieu. Tah ieu teh aneka olahan sampeu hasil cucap cecep juragan di kebon. Tapi kela Besti urang urus heula wadah, urang ngahaneutkeun sangu heula ketang. Moal kudu nyangu deui ieu mah. Dan ning ieu sangu poe ge loba keneh. Bari can aya ieu teh Besti pideungeunana mah. Kumaha engke we deungeuna mah. Ari geus aya sangu mah nyampak jararong jon. Bari nungguan si sanguna panas. Hayu Besti urang ngampihkeun heula wadah anu lalangkring. Mani teu kaur kosong atuh da eta pago pangicisan teh. Meus-meus pinuh deui. Manikot bararosen atuh da Besti kikieuan teh. Ngonten teh hayo we kikieuan unggal poe. Kot hayang atuh sakapeung mah kikituan. Kikituan naon sateh Bunit? Kikituan siga batur. Tring. Tuh bararesih we. Nyari batur kukumahaan. Hayang ulin we ngonten teh unggal poe. Ngonten jajan, ngonten shopping unggal poe. Teu meunang boga pikiran kitu. Jelema anu pikiranana samodel kitu moal pernah berkembang. Ulah fokus kana pencapaian jeung proses batur. Di balik kesuksesanana, urang teu apa. Ujianana kumaha anu pernah dilewatinana sebelum sukses. Fokus we ayeuna mah ka diri sendiri ulah mikiran batur. Jalani, syukuri, maksimalkeun ikhtiar. Tah ieu geuningan kicimpringna geus beres digoreng. Lanjut we ayeuna mah urang ngagoreng peuyeumna. Ning ieu ari aya kadaek mah cucap cecep. Lumayan we jadi boga keur opieun. Tuluy we purulukan gula bodas ngarah beuki giung. Kulantaran si Bunit boga oray hejo, kabeneran tah boga keneh lauk pangsetna ge. Tuh kaburu jol we juragan pulang jumaahan. Atuh buru-buru we diasongan cai ku si Bunit teh. Lanjut we ayeuna mah urang nyamel goang. Cukup we ku cabe uyah pecin. Tah urang tambahan we ku goreng tahu. Tuluy dibaturan deui ku goreng engkol tah. Alhamdulillah keun bae lah deungeunana ge saaya-aya we. Langsung we disangakeun ka juragan ning tah. Ari si Bunit mah tuluy we ngagesruk nuluykeun pagawean. Atuh da sok teu gararenah geuningan Besti ari pagawean geus dihunca-hanca teh. Sok hoream nuluykeun deui. Alhamdulillah geus bareres ayeuna mah. Singkat cerita ieu geus nepi di waktu sore. Tah torojol we ieu aya nu neang hadiah. Kulantaran da ieu mah urang lemur, jadi langsung diontrog we ka rorompok ning ieu. Alhamdulillah tugas si Bunit geus beres. Sing mangpaat, sing barokah. Atuh tuluy we ning ieu si Bunit teh ngageuleuyeung deui. Nya arek ka mana deui atuh cenah Bunit? Arek neang parawan gumading Besti ka Bagara. Singkat cerita ning ieu geus nepi we. Tah ieu nu kieu Besti parawan gumading teh. Kot jarauh-jauh teuing atuh cenahnya arulin teh. Hayu gerana raek ieu geus buri. Jeung hayang dihareup deui si Pangais mah.